mah nyumar aban lauk, nyumbang ucuk. Banyak kabar dok, eh. Ayahan, ayahan. Cek naon ieu. Ikan mas. Ikan mas. Hideung nya, euy. Hila. Ya, nya hideung. Ush. Larisan, guys. Tambang lah. Alah. Duh, panen euy, panen euy. Panen anggur. Seutik euy. Ragingan Mas euy. Alhamdulillah. Wuih. Jalon. Masa?
mun ieu mah beunang. Kenapa ya? Benang, heran. Merah. Di ala tuh nomborongna. Baik burung kenyak. Betul nak nangun. Benang kamu. Benang. Tujuan tanggungan aja gak ah. Balik ah. Ayo amulan dok. Itu merah ya. Itu kesisik. Jadi lauk deui. Dot dot dot. Beureum. Nyangut badot. Ning ka dieu nyangutna. Ulah.